Gendera kingkang ngalaga satengah king alun-alun ngalaga wonten ing alun-alun kansa aya pikir saya naon aden kulan di negara Mandura ieu ampir-ampiran aya marabahaya anu hese disinggahanana kansa. Oh kitu kulan leres. Kulan aya perkawis naon aden? Ku ayana panglamar ti sababaraha urang raja. Sumuhun. Ti sababaraha urang satria. Seueur pisan kulan nu ngalamar teh aduh. Dibikeun ka itu kumaha ieu, dibikeun ka dieu kumaha itu. Anu ngalamar ka Aceh Kunti Nalibrata sumuhun nya hasil gempungan kumaha kulan dina eta gempungan teh anu disawalakeun pikeun jalan kaluarna teu aya sanes ayeuna hasilna teh saembara kansa. Oh leres leres Saha urang jalma anu tiasa ngelehkeun jago saemara nyaeta anu jadi jagona teh pun lanceuk. Saha kulan? Raden Bambang Soda. Dugi kadangat ayeuna teh parantos 20 dinten kalangkung teu aya hiji raja anu mangaplia. Sumuhun. Nganu harti Kakang Bambang Soda teu acan aya nu ngelehkeun kansa. Kesaksian tenan. Kalaya di saya marate bebas ditonton ku hamba rakyat negara. Beres. Alun-alun negara Mandura Harja jadi lautan jalma anu ti sacuklakna saciklukna bujeng hingga anu ti jero negara ti luar negara oge seueur anu nongton. Oh kagenan. Anu mawi kaula umajak ka para penonton sadaya mugia cing tiasa ngamankeun diri sewang-sewang. Saya aden mangga bulan kalayan tiasa ngatur diamankeun ku keamanan mah kadang-kadang teu raos mangga nertibkeun diri sewang-sewang bae anu pendek ti payun anu jangkung ti tukang anu ngaraos jangkung ti payun calik. Jadi penonton anu sehat, jadi penonton anu tertib, anu aman. Kahiji, kaduana dina kebersihan ieu pusir daya. Margi di tiap-tiap juru alun-alun diayakeun wadah runtah. Leres disayogikeun eta ge. Anu seneng nyaresep, anu seneng jajan suuk tilas atanapi cangkangna ulah di mana wae biceuna ciptakeun puseur dayeuh anu bersih sae aman sareng tertib. Ieu kula ge oke ka ibu-ibu eta ka ibu-ibu anu ngangge perhiasan dina seueurna jalmi kieu panuhun ulah bade pamer perhiasan margi eta teh ngondang kajahatan biosaanan we ibu-ibu nongtonna parantos disayogikeun palih ti kulon teu kengeng ngahiji sareng pameget margi bilih aya nu kokodok eta oge sakedik ageungna bakal ngaganggu kadalancarna ieu saembar sumohon menang jodoh pelit jawing teh anu dicalan tetep dipalih kidul kidul manjang ka ditu dina tempatna nu icaran itu dina tempatna nguningakeun dinten ka-20 hiji ieu mane
ayas 2 pamilon deui diantawisna nyaeta ti nagara Mandaraka kakasih ieu nonoman ti Mandaran riti nagara Mandaraka nonoman kakasih nyaeta Raden Bambang Arasoma sabada pamilon anu kahiji dinten ke-20 hiji ieu nyaeta pamilon anu kadua ti nagara Astina kakasih Raden Pandu hige tah kitu rupina mangga dina waktu ieu rupina saemara anu dinten ke-20 hiji urang buka nanging dina salabeting saembara ieu panuhun ka para pamilon supados diperhatoskeun yen dina saemara ieu teh teu dilereskeun nyanak pakarang kangkang kelewang bedog ari congkrang kagede-gede kakeris jarum sapotong teu kengen disana ka pakalangan ngalangar kana pelaturan pada cia hak nyempa ti tempat pikeun ngahinarkeun Rajapati kan sa kaduana teu dilereskeun nyolok panon sareng najong larangan ka para pamilon ieu katiluna teu dilereskeun aya tuntutan di mana aya kacilakaan semplak tak potong leungeun beh dituna dugi ka maot di pakalangan tapi kena bebas ku cara hukum saemara iya tak itu rupina mangga dihaturanan linggih ka pamilon anu kahiji dinten ke-20 hiji ieu dikengengkeun ku Raden Bambang Arasoma ti Mandaraka anu ngaran Bambang Soda mangga antos kakasih teh saha Aula Arasoma Satria Mandaraka moal aya hiji jalma anu bakal bisa ngungkulan kana ilmu panu kaula mudah-mudahan bae yakin Dewi Kunti nali berata bakal kagonol kana gara kaula bakal jadi bojo kaula mudah-mudahan pun lanceut Dewi Kunti nali berata parantos aya dina pakangungan di payung agung gelap kuning payung agung kerajaan ya parantos kuning ka peraturan saemara apa diantawisna teu meunang mawa pakarang diantawisna naon bae kangkang kelewang bedog ari congkrang kagede-gede kakeri jarum sapotong teu meunang dibawa ka pakalangan tapi kudu make katimulan kagagahan kasaktian jeung kamandragunaan deui kaduana teu meunang nyolok panon jeung najong larangan katilu teu dibenerkeun aya tuntutan di mana aya kacilakaan semplak tak potong leungeun beh dituna nepi ka maot sae parantos siap ya nuhun mana jagona mangga rupina dihaturkeun ka para wiaga aya naon Raden di mana sumping jago kedah dipiring ku lagu buhun lagu kabojiro